Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. La hawla wa la quwwata illa billah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, dina pertemuan ayeuna urang neraskeun bait alfiyah bait anu kaopat sareng nu kalima, pamugia sing ngajantenkeun ilmu anu manfaat maslahat ka urang sadayana di dunia sareng di akhirat, sareng diberkahkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Tuqarribul aqsa, tuqarribu sifatna alfiyah ngadeketkeun ieu alfiyah al aqsa kana ibarat anu jauh, bilafdin mujazi, bilafdin kalawan lapad mujazi anu ringkas, watabsutul bazla, watabsutu sareng ngabeberkeun ieu alfiyah al bazla kana pamasih, biwa'din munjazi, biwa'din kalawan janji, munjazi anu kontan. Qauluhu tuqarribul al-aqsa al-ayah, hartina ieu kitab alfiyah bisa ngadeketkeun kana ibarat-ibarat anu jauh kalawan lapad anu ringkes, jeung ieu kitab ngabeberkeun kana pamasih kalawan janji anu kontan. Di dieu musannif mertelakeun kaistimewaan kitab alfiyah, jeung pangna ku musannif dicaritakeun saolah-olah kampanye ka para santri supaya resep ngaji kitab alfiyah. Mudah-mudahan ku ayana ngaraji ilmuna musannif manfaat. Memang geus jadi adat hayangna kana ngaji alfiyah ku ayana nyaho kana kapentingan nyaho kana kepentingan nana alfiyah. Mudah-mudahan jalma-jalma ngaraji kana kitab alfiyah. Wa taqtadi ridwan, wa taqtadi sareng ngarepkeun ieu alfiyah ridwan kana karidwan, bighairi sukhti, bighairi kalawan teu dibarengan bendu, bighairi sukhti kalawan teu dibarengan bendu. Fa'iqatan alfiyata bani mu'ti, fa'iqatan bari anu ngunggulan alfiyata kana kitab alfiyah ibnu mu'ti. Qauluhu wa taqtadi al-ayah, dina ieu bait anu kalima
sami musonib mertelakeun kana kapentingan kitab Alfiyah anu pimaknaeunana ieu bait ieu Alfiyah menuju kana karidhoan Allah Subhanahu wa taala anu murni anu henteu dibarengan ku bebendu. Tur ieu kitab Alfiyah anu dikarang ku Ibnu Malik ngunggulan kana Alfiyah anu dikarang ku Ibnu Mu'ti. Wa'lam salaresna musannif Ibnu Malik sabada ieu bait nambihan kana hiji bait anu kieu bahasana fa'iqatan minha bi alfi baiti, maka barang dongkap kana ieu bait musannif henteu tiasa neraskeun sama sekali dina sababaraha dinten. Teras dina hiji dinten anjeunna ngimpen dina wengina ngimpen pependak sareng hiji jalma anu nganggo anggoan kaulamaan, nganggo raksukan, nganggo anggoan kaulamaan. Teras eta jalma nyarios kieu cariosanana, bahasana kieu, kaula teh ngarungu mendak wartos yen anjeun ngarang kitab Alfiyah dina ilmu nahwu. Teras diwaler dijawab ku Ibnu Malik, sumuhun kaula ngarang kitab Alfiyah. Teras tumaros deui eta jalmi, dugi ka mana anjeun ngarang Alfiyah teh? Teras dijawab ku Ibnu Malik, kaula ngarang Alfiyah nembe kana bait fa'iqatam minha bi alfi baitin. Teras saur eta jalma, naha atuh sanes diteraskeun. Teras dijawab ku Ibnu Malik, manawi kaula teh burung apes. Kaula teh burung apes, kenging sababaraha dinten henteu tiasa neraskeun. Teras eta jalma nyarios ka Ibnu Malik, naha anjeun karep kana neraskeun kana ngarang kitab Alfiyah? Naha anjeun karep kana neraskeun kana ngarang kitab Alfiyah? Dauhan Ibnu Malik, sumuhun kantenan, kaula maksud hoyong neraskeun eta kitab Alfiyah teh. Saur eta jalma, keun ku kaula di papatahan kieu baitna, wal hayyu qad yaglibu alfa mayyitin. Saparantosna Ibnu Malik ngarungu kana eta bait, ruas boga sangka boa-boa ieu kaula kawalat ngarendahkeun Alfiyah Ibnu Mu'ti teh. Boa-boa ieu teh Ibnu Mu'ti nu nyarios teh. Saur Ibnu Malik. Maka Ibnu Malik ngawantunkeun naros, punten kaula bade tumaros. Naha salira teh Ibnu Mu'ti teh? Saur eta jalma, sumuhun
sumuhun kaula Ibnu Mu'ti. Maka tidinya Ibnu Malik ngaraos isin barang enjing-enjing gugah teras eta bait paikotan minha bi alfi baitin dipicen teras digentos ku musonib. Wallahu alam bisawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.